Buah kawung gopar atau nabi buah Buah kawung kawung biasa? gopar. Gopar. Punten di paina dikosongkeun nya. Bener ya Pak Gopar? Hei, Nyai. Loi. Wow. Loi. Loi. Buah kawung rorotui. Elak loi ayo. Ngarutui. Kasih si cai. Ngarutui. Ngarutui kasih si cai. Lau. Rabuk cukong asau yun na bunda was was tepas dari Ngabela kalau macai Ngabela kalau macai hayang enog cina ah Benerin mau bapak buah kawung rurunat tuyan Bapak besan ibu besan awas ah eta mah tau di sana kapayun anu bakir aturan biru jangan tampang atau di sana kapayun eta mah buah kawung rurunat tuyan karunte kasih si cai karunte bunda wajai kasih si cai ibu hajat deui buah kawung rurunat tuyan karunte bapak hajat kasih si cai karunte kasih si cai bunda was bos tebas si deui aturan bunda was deui kapayun bunda was deui anu sayang buah kawung rurunat tuyangan ngaruntuy salima-lima aturan wilujeng tepang bapak besan ada ibu besan buah kawung rurunat tuyan teh ngaruntuy bapak aja kasih si cai ngaruntuy kasih si cai rambut cupong asau yun nangan Acau. nabelangan kalamat cai Alah. nabelangan kalamat cai Kau. rambut cupong asau yun nangan nabelang bapak hajat ibu hajat anu bakir ibu besana sukaranda deui kapayuna buah kawung rurunat tuyangan ngaruntuy panganten pamaget deui anu bakir mama bila bos boring deui anu sayang panganten pamaget deui anu bakir bos boring deui anu sayang bos boring anu bakir deui jakat payun anu panganten pamaget deui buah kawung rurunat tuyangan ibu hajat deui mama was bos tebas deui anu sayang bunda was bos tebas deui jakat payun ahli waris mangga kapayun ahli waris buah kawung rurunat tuyangan ngaruntuy kasih si cai ngaruntuy kasih si cai aturan wilujeng tepok panganten pamaget deui aturan kapayun heula bunda was bos tebas deui da kapayun aturan wilujeng tepok bapak kapten anu bakir deui anu sayang ibu hajat deui aturan kapayun heula ibu hajat deui buah kawung rurunat tuyangan ngaruntuy kasih si cai ngaruntuy kasih si cai rambut cukong asau yunang ngabelang kalemah cai ngabelang kalemah cai rambut cukong asau yun awas pak awas aturan ibu hajat anu bagus ahli waris deui aturan kapayun heula kanggo ahli waris mangga kaparayun buah kawung rurunat tuyan ahli waris anu bagus deui sayang ahli waris deui aturan kapayun heula ibu besan sukaranda deui anu mang ibu besan panganten istri pamaget anu bagus panganten
panganten deui da kapayeunan panganten deui panganten deui anu bakir panganten istri pamagat deui kapayeunan ibu besan sukaran deui anu sayang besan ibu besan deui anu bakir ibu besan deui kadek anu sayang ibu besan da kapayeunan ibu besan sukaran deui ibu besan deui haturan kapayun halang mama pelor deui da kapayeunan apelor deui anu manang mamahna pelor deui anu sayang mamahna pelor deui haturan wilujeng tepang mamahna pelor deui mamahna pelor deui anu bakir mamahna pelor deui anu sayang mamahna pelor deui da kapayeunan mamahna pelor deui mamahna pelor deui anu bakir mama pelor deui anu sayang mama pelor deui panganten deui anu bakir panganten deui boa kawulur teh mama pelor deui mama pelor deui haturan kapayun heula boa kawulur teh mama pelor deui sayang eta Allah siyo lain jelek mama pelor panganten ibu hajat deui lain hujan ibu hajat deui anu sayang teh nae deui anu panganten deui haturan kapayun halang panganten deui anu bageur ibu hajat deui haturan wilujeng tepang ibu hajat deui odang deui kapayunan ibu hajat haturan kapayun halang ibu hajat tapi odang deui tante odang deui anu saya tante odang deui kapayunan ibu hajat haturan kapayun halang ibu hajat siyo lain cerek ibu hajat deui haturan kapayun halang hiliwir angin konang mama pelor alhamdulillahirabbil alamin mama pelor ya mama pelor lakonan Penawar kita menanggung saudara Pratos Rengse paketannya satu tawis tembang versi jaipongan disuhunkeun ku para karuhun inohong urang saudara atuh sim kuring